Anda akan mendengarkan tausiah agama yang disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Haji Jamaluddin. Dipersembahkan oleh Cas Waterpark Pandeglang, Kampung Cikole Sukaratu, Majasari, Pandeglang, Banten. www.caswaterpark.com. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdas syakirin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, ilahul awwalin wal akhirin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyina imamil muttaqin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-tahirin lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, faya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwallah, faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. I'malu ala Dawuda syukra. Wa qala aidan, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Wa qala an-nabiyyu Muhammad man lam yashkurin nas lam yashkurillah wa man lam yashkuril qalila lam yashkuril kathira. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibuhul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidina was syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Langkung tipayun mangga urang sadaya sasarengan muji tasyakur ka Allah nu maha ghafur. Salawat teriring salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad. Mudah-mudahan urang sadaya jaga di pe kiamah sing kenging syafaat ti Kangjeng Rasul. Sadatil ulama minal muallimin wa zumratal hukama wal mukminin. Segenap para alimil ulama, para kiai, para sepuh tokoh masyarakat, bil khusus para kiai nu hadir anu ku kaula sangat dipika hormat tur dimulyakeun, apunten teu tiasa disebatkeun satu persatuna. Insyaallah teu mangurangi rasa hormat sareng taklim, mugi-mugi para kiai, para guru sing paranjang yuswa nu barokah. Sohibul bait sekeluarga Bapak Mulyadi beserta karyawan nanti gini mengarana Cas Waterpark anakku kaula sangat dipika hormat, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tukang salon efekna leutikeun basna leutikeun deui. Kiai cenah nyaho kula ge boga salon. Alhamdulillah wengi ieu urang tiasa ririungan di bumina Bapak Mul sekeluargi dalam acara walimata syakur walimatul wakiroh. Muncek bahasa kalau tema meras. Urang doakeun mudah-mudahan bumi anu ditasyakuran mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala ieu bumi sing diberkahkeun. Anu ngeusina ku Allah sing diberkahkeun bahkan dipasihan taufik sareng hidayah
sarta rumah tanggana sakinah mawaddah warahmah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Hapunten anu kasuhun ka para jamaah di SIM kuring nyarios rada kurang fit. Emang kaleresan nembe uih pisan ti rumah sakit Sari Asih. Di SIM kuring mas Andren saminggu kamari didinya. Alhamdulillah ya, ditonjokan be ku jarum, gedeng-gedeng cokot darah, gedeng-gedeng cokot darah. Jadi pang doa sadaya, aturan kedah malam Sabtu, maka diundur, kuring cekuring mangga, bade malam Rebo mangga, bade malam Salasa mangga, ngandoakeun kuringna supaya cager. Alhamdulillah, tadi tabu asar nembe uih kontrol tah, tiru rumah sakit Sari Asih. Alhamdulillah aya peningkatan sakedik-sakedik geus ieu lamun ceramah sakeudeung ieu pamun ulah kecewanya. Jeung para hadirin sadaya. Ibu bapak jamaah sadaya, sakabeh manusia nu hirup di alam dunia tangtuna hayang salamet dunia. Hayang ibu-ibu bapak-bapak salamet dunia akhirat. Hai, jacalalageur ngomong nama. Bu, hayang ka surga tah hayang ka neraka? Hai, jateu edan sia jawab nama. Nu tilok salat ngomong nama hayang ka surga. Nu tilok ngaji ngomong nama hayang. Nu tukang nyerengi dan ka salaki ngomong nama hayang. Ih, jelema keur gaplek hayang ka surga. Tanya ke pemuda keur gaplek, "Weuy, Ceng, dia hayang ka surga tah hayang ka neraka?" Bari ngabandingkeun kartu, "Atuh aing hayang ka surga," jeung. Ngomong nama cara lager hayang ka surga, aing gapleh terus bae ti mana kamusna tangkorak di haram jadah doang. Sakabeh manusia tangtu hayang salamet dunia akhirat. Sakumaha pangandika Allah dina Al-Qur'an. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wallahu alam bimuradi. Sagolongan manusia di antaranna jalma mukmin mementa ka Allah beda jeung orang kafir. Lamun orang kafir ngadoa ka Allah, faminan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Orang kafir mementana kieu ka Allah. Ai annal musyrikina kanu yas'aluna Allah fi hajjihim. Orang-orang musyrikin, orang-orang munafikin, orang-orang kafirin mementa ka Allah waktu munggah haji di ditu di Baitullah. Bare togeh orang kafir ge osok munggah haji ngan beda jeung urang. Kumaha mementana ka Allah? Rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Cek orang kafir Gusti. Cek orang kafir ye. Rabbana atina fid dunya muga-muga Gusti mereka abdi. Dunia nu loba. Onta nu ngabadeg. Mun jaman ku ari teh mah pajero. Allah ma'atina ibilan. Cek orang kafir tah. Mugi Gusti mereka abdi onta anu loba, embe anu loba. Mun jaman ku ari mah Allah ma'atina mobilan. Avanza, Innova jeung sajabana. Tak orang kafir mah mementana ka Allah teh kos kitu unggul. Hanya lid dunia wa na'imiha. Jeng di dunia unggul. Sehingga jeng kanikmatan-kanikmatan dunia. Maka ulah aneh. Mun aya jalma kafir benghar. Kerdi istidraj ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab mana lain termasuk ahlil iman. Maka di akhirat pasti bakal langgeng rugi. Na'udzubillahi min. Yalah orang kafir. Gusti cek orang kafir. Bapak ulama benghar. Sawana hektaran. Mobilna ngabadeg, tapi Gusti eta kula hayang kos bapa kula. Cek orang kafir tah. Onta nu loba, mobil nu ngabadeg, duit ratusan juta, pamajikan cageur, anak calageur, imah gedong, cek ka hayang nafsu. Ngan kabuktianna orang kafir di akhirat kumaha? Wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Ai wala nasibin, ai wala hadzin
tegesna orang-orang kafir di akhirat mah eueuh babagian, langgeng di neraka jahanam. Kumaha urang? Urang mah bu pak mementana kieu ka Allah, sok dibaca urang doa sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wallahu a'lam bi'rodi. Sok dibaraca eta doa eta ku ibu-ibu. Doa sapu jagat kabeh apaleun. Santri mun ngadoa lir-lir, Rabbana atina beng geus mang. Pang rada kebel 1000 kudu dibaca. Rabbana atina duh Gusti Pangeran abdi, muga-muga Gusti mere ka abdi, cek orang mukmin mah urang ieu. Atina fid dunya hasanah, bagus di dun. Naon eta bagus di dunya? Dina kitab Tafsir Khazin dicaritakeun innal hasanata hiya as-sihah. Bagus di dunia teh pak, lain peda ima gedong duit loba. Tapi kumaha? Hasanah di dunia cek hiji kaol ialah as-sihah, sehat. Ternyata eta sehat nikmat mahal. Kula kamari di rumah sakit seminggu, sanajan ngeunaheun di jero teu hayang dua kali ngasup dinya. Horeng mahal eta bu, nikmat sehat teh mah mahal. Betul apa tidak? Jelema kamari ngagalole di rumah sakit padahal duitnya ratusan juta. Cek dokter dilarang makan kejo. Lajuna tuh kentang. Tuh seutik-seutik dikurangan ku Allah tah, Bu Pak. Nu mawi urang mah jalma Islam innal hasanata hiya as-sihah. Sehat. Ternyata eta nikmat sehat teh nikmat gud. Jalamun teu jalageur mah moal datang ka dieu, betul apa betul? Leres apa henteu? Nu mawi ieu bu nikmat ageung nikmat sehat teh agung jasa. Sehingga rek bisa ibadah kumaha ka Allah lamun awakna gering. Tah nu mawi kuring rek naros. Ka ibu-ibu jeung bapak-bapak urang mah tebak-tebakan bae ngajina ieu mah. Pilih satu di antara dua, mending mana? Mendingan loba duit ratusan juta, emas ratusan gram, pakaya hektaran, mobilna ngabadeg, pamajikanna opat. Ih, atuh engke heula. Pokona mah ieu itu aya sagala-gala aya, tapi eta jelema teu daek ibadah. Mening benghar teu daek ibadah, apa mening miskin rajin ibadah? Mening mana? Hebat jawabannya, mening miskin daek. Atuh jaga si miskin ieu, naon kitu? Miskin eukeur benghar can puguh. Mening kene miskin daek ibadah, betul apa tidak? Nu mawi Pak Bu da intina hirup dalam dunia teh dicoba ku Allah. Sok ayeuna mening kene miskin daek ibadah. Bagus jawabannya. Hiji deui can anggeus. Ayeuna pilih deui mending mana ya? Mendingan awak jagjag, sehat, barang dahar beuki, ngeunah, teu boga panyakit tapi teu daek ibadah. Apa mendingan gering parah daek ibadah? Hayu sia jawab. Ieu nu lieur ge lebah dieu. Aya cenah aing daek salat, hanyakal gering. Nah, nu mawi Imam Ghazali, seorang tokoh sufi, ngahaja, ngome ibarat ku hebat. Kadang-kadang eta jelema, Bu Pak, keur dibere awak cager. Cek Allah dites ku aing sieu. Coba ku ari ku aing dites ku Allah. Neuk dibere dunia, loba dibere dunia ku Allah. Duitna ngabadog, penghasilanna alhamdulillah. Ieu ituna pokona mobilna ge kuat 18, matiarna aya 32. Buh, pokona mah beuh penggeus. Kunaon titah ibadah tebek? Salat ge api-api. Doang orang di oh, saya jangan aku orang jadah sia. Begitu dicoba ku Allah, coba ku aing dibere beunghar. Begitu dibere beunghar ku Allah Subhanahu wa taala, masjid nek rubuh cicing bae.
Pasantren nek rubuh cicing bae, musola nek rubuh cicing bae, yatim piatu kakasih Allah tenyatu diantepkeun bae. Orang miskin rek berobat ke rumah sakit nu beungarna cicing bae, pan cek Allah tangkorak dia. Hanya ukur dititipan ku aing cek Allah. Ilmu harta banda titipan ti Allah. Pan ku aing kakarek dibere sakieu. Dolo yatim piatu tenyatu cicing bae, masjid nek rubuh ngajedog bae, pasantren cek Allah lain boga kiai, boga umat Islam, bahkan pala hadirin sadayana eta di pasantren pan digali ilmu-ilmu Allah. Jelema barisa ibadah, nyaho kana halal, nyaho kana haram, ieu tibale rombeng. Antak di loba santri ye. Alhamdulillah. Ulah leutik hate, geus deui disebut buduk los. Nak kenaan dia cina kawin-kawin ke santri, jangan jutangi kepeng, heh. Atau kami ke sewaktu-waktu mengagilir. Mual ngadapang, benar lagi kemana kanjut. Sewaktu-waktu ngagilir kami ke, nyangigir gitu kadang-kadang. Ulah cungat cengir, oh dia. Ay, pehewaun. Bo, wey. Begitu dibere bengar ku Allah. Masya Allah, dulu yatim piatu cek Allah kakasih aing ternyata pan cicing bae. Dulu pasantren tempat ngagali ilmu aing nek rubuh kok cicing bae. Gas cek Allah, adik itu mah dia kuai nek dimiskinkan deh. Mulai ta, pakaiannya beak, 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 ludes. Geh disep aku pembajikan, mabur bapak dia kan itu. Gas tegak belak duit iya. Kakarak sadar, ya Allah, ya Rabbi. Nah, cek Allah mulai dia nyebut-nyebut karan aing gua ini ya. Barat itu dia kerja kerjanya, tong tolong tong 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 tong, duh. Oh, dak tengah rasa maghrib deh, be salat mantok. Ayak kena dicikole nuk itu, bedil. Nyesek nyesek alam dunia, mending dibedil cek aing mah. Atau nak naon ngajedok di dunia tidak ibadah, mending dibedil ngagokan ngacak ngacak pabinihan. Nah, cenah kiai jelema na ulah. Karunya jelema na mah akhlakna. Kunaon bedilna? Ku pangaji. Bu, ibu. Ibu-ibu masuk ngajinya. Alhamdulillah. Tapi bapak-bapak masuk lobang ngedul, Pak, punten. Heut ge ayeuna pengawasan ibu-ibu, punten kiai damannya. Eta 30, 50, paling sakedik mah aya. Tapi bapak-bapak ngaji paling ge 10 mata ge sesa-sesa jurig. Bener tak? Ibu-ibu malah orang rajin. Ketua anak teh masih toh ketua majlis. Ayat teh itu. Tenang toh, nginyem ngaran sakade. Ayat teh sarna ayah. Teh ayah ge. Ayat si mimin. Oh. Si Ici segala. Hei, pamul, kumplit amat ya. Ada ibu-ibu anak, ngajin ada mendingan. Oh, ketua anak tema sito, isuk-isuk, kita kidaman, jam 7, kita datang, buke, lagi molor kene, enak ting aja. Trot, nyolokin ampli, nyamper kata tangan, kata odah. Ayo deh odah. Cek tema sito, ketua majlis, odah, odah, dia nak ngaji mual. Mual! Pan kunang tadi mual ngaji, galau, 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 galau. Aduh. Umat tadi saya galau, ayo mah nak salaki balik di Jakarta, terbenangan. Laju kuari gering, hayang ngelayak be, kasalaki gitu. La ilaha illallah. Ayo di cikole nu gitu. Kabeh doang nasana cering meyia. Iya banget gitu, kakari pukul salaki malu lu model gaya. Ih, aling salarian jangan ibu kuari. Kau mau takana duit. Oh, te pemajikan gaya, te pemajikan lurah, pemajikan yang gede mah. Sarobe hejo kana duit mah. Ih, mun balik ceramah di gendeng, gue laku pemajikan. Horeng ieu curug motor geus seukeut kana kantong. Siet. Plos masuk. Cek ulah ari amplop tadi ka mana? Aman. Cek pamajikan. Bo, budak cek ulah garong be ieu mah. Sakitu eta pamajikan kiai komoda model nu kararieu mah dieu. Heh, kana duitna teu pamajikan sasah hejo. Eta kula sok aneh punten Pamulyadi. Kiai. Eta aneh ka ibu-ibu. Keur nyiram. Ngambuhin warokok. Kunaon rokok, nyinggir rokok, rokok, rokok. Ngambuh pasakan sengit. Kunaon pasakan harak-harak.
Tapi eta kana duit mah jeung teu oe. Aneh aing mah ja. Sugan di cikole pamula anu kieu bikang yeuh. Oe, kunaon? Duit 100 juta ka ditukeun. Harenek, harenek, harenek. Aya eueuh anu kitu tah. Lamun aya aing menta tilu deui ka dieu. Ima bangsa bebokong kejo kabeh si model gimana ya. Ari ngajina marah rajin. Kunaon teh si Odah teu deuk ngaji aing mah keur galau. Salaki aing teu bebeunangan harenek aing mah cenah matake. Enggak segera kali itu dia baik masih toh kali itu hop nu ngajeng ngamoal. Atuh teh toh leumpang teh. Ngan beda ka selang 3 imah ieu majlisna. Salawatan biasa pan ibu-ibu masuk salawatan nya cempreng nya cerewet nya teungeunaheun henek aing maja. Puku kiai na ge molor keneh. Cerot banyolkeun ampli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga diantos di majlis kada kaya kula sorangan bae. Mahunjar be kieu. Salawatan menanya cemprengnya teungeunaheun henek aja kula manja. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi sallu alaihi jauh nunembalan. Kumatakan bu sesalawatan manggilna tak kumakan. Ibu-ibu sekalian hari ini jangan sampai kita lukan sebab itu kewajiban. Kadang ikut si Odah. Bah! Dia laga dia masih toh. Sok ustazah dia. Aing mah ngaji. Ditambal ke mana beri mabaran. Ditambal. Aing ge emangnya ho poe ieu pangajian ngan aing mah moal ngaji sebab loba pagawean. Beledak, beledak ngabati-batikeun lepi salaki nu eueuh duitan. Rosa teuing mantingkeunan atuh tali kutang pekat sabeulah. Kaluar mekeun pakaian. Kadeula ku kajak, cek kajak woi susu rayun sabeulah. Waduh. Koreja teu bae leumpang diganti eta tali kutang ku tali plastik. Kutang hejo tali plastik beureum. Euy. Kulantaran gegeuran atungan eta pentil susu malik sabeulah di kaluhur. Iya deh, tambah ribet. Pantali plastik masuk mulintir, tak gituan dah. Ngeluh cengir sih, oh, udah haram jadas ya. Bu, hei. Aing ngaji mah ibu-ibu mah rajin gitu insya. Bari aja ngobrol baik ke. Iya aneh aja kalau sama ibu-ibu. Datang eta kiai, brung be ngobrol. Bu, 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 bu. Kos bapak-bapak tuh aing ngaji mah rapi. Tilok ngarobrol, malah lor bae ieu. Begitu dicoba manusia takwa Allah, dibere beunghar. Ih, sedekah teu beuk. Mata ulah sok pel. Moga-moga ya pamulyadi sing ulah pelit, amin. Aing paling henek aja mah pelit. Moga-moga sing berehan, amin. Alhamdulillah. Ulah sok jadi jelema koret, mantak diomongkeun batur. Mi, dia ulah sok deket-deket jeung si eta, kunaon? Haji-haji ge. Kieu. Woi, kieu naon ieu? Woi, kieu naon? Ih, pan aya dongengna jelema pelit mah paehna ge. Jelema pelit paeh, di pandian ku pangulu jeung masyarakat. Leungeunna kieu bae eta? Cek masyarakat pangulu, kunaon teh leungeunna kieu bae jelema pelit. Kieu bae eta. Dibuatak pan heuras. Aya kana nyebrot nampiling pangulu. Nu mandian, tolol dia jeung pangulu. Geus modar nyabok adi kana dasar tolol. Jelema pelit. Wa ilaha illallah. Langsung ditarik be, direk-dek. Bungkus, langsung dibungkus. Eta pangulu hendak bae bade kacabok ieu. Pae jam 8 isuk-isuk. Kumaha pangulu disolatkeun anak bae asar. Heh, tangkeun amat nyiksa. Tuman aing dicabok geus paeh. Iya deui, deui. Ba. Disolatkeun eta mayit di masjid. Paeh jam 8 dikubur jam 5. Begitu disolatkeun hadirin sadaya, geus eta mayit diteundeun, masyarakat balik deui. Aya nu edan. Asup ka jero masjid. Geus kitu eta nu edan rada lintuh, aya eta nu paeh teh anu mayit di jelema beunghar anu pelit, kuru mayitna.
cek nu edan nah aya mait ye panu edan mah moal gila moal sieuneun edan ieu dibukaan kumaha kaen kapana diasupkeun kana beduh eta nu edan pindah kana pasaran ngilu maehna aya mait ka kolong beduh ka ditu ari maehna kuna dina ngadungkuk eta hadirin sadayana bo begitu asar disolatkeun salatan diangkat kulimaan tempan. Jah tadi mah urang opat anjak ku hampang ieu ngabeuratan amat jelema pelit. Cek Amil, pelit, jelema pelit. Mun teu gede dosana deuleuh. Hay angkat ku dalapan ka karak merekeng. Ieu Amil panasaran, cek Amil pirah ku ieu mah ku wadadak amat beuratna. Dikodok. Palebah beungeutna atuh digegel ku nu edan ieu. Eta Amil ngajotot juring, ku Amil aing digegel tolol tanu pelit. Geus modar ngegel aing nabok aing deui cenah. Digotong eta mait barang cek barang ka kuburan ha cek nu edan imah aing ari mait ka mana tuh na kolong bedug Allahu Akbar kuat dua kali disiksa teh jelema pelit makana ulah sok pelit bu salaki ibu pelit tabager deh siapa bohong hayang kaalem be di dieu hayangnya ibu salaki pelit mah neundeun duit teh tilokna kantong na peci. Cek pemajikan apa? Coba tuh minta duit. Awah! Duitnya duit. Kotoknya dia tebakin kena duit. Dia duitnya duit. Awah! Atau itu dia pak. Sauk dan sanggung nama kesayangan. Iya lauk kena awah. Awah! Caing awah awah. Pusing gak garo. Gil. Celeng bengan celeng duit. Orang 200 ribu kok ditutup. Ada pemajikannya kermasaknya di dapur. Atau langsung kusalakin. Ditungkup ya kusuku. Set! Gitu. Atau kibay mana enak? 4 jam. Cek pemajikan. Ayo bapak dia kunan. Atau entah yang kibay. Cina gitu. Ja supaya ulah setruk aing nek baeng mah. Horeng mah dia 250 ribu ieu dia ya. Geblak sia salaki model kitu aya eta weh. Cekek ku sia. Bu ulah sok pel. Ulah sok pel. Terus. 2 menit ibunya. Ieu mah nyebadanan ieu bae. Pemulyade ya Bu. Jadi ieuna geleles keneh kuring. Leles tadi cek pemajikan akang leles kan leles atuh nong gitu kan atuh gantian meren urang sok noongan kabatur bareto berarti kula kurim ditoongan bo bo ulah sok pel bukti natah ku Allah cek Allah nah dia kakarak dibere miskin kakarak sadar ya Allah ya Rabbi kula sadar kakarak geus kitu mah geus miskin ka fakir miskin karunya ka yatim piatu karunya kunaon keur bareto jagjag teu daek keur bareto mampu ku Allah dibere harta banda dititipan kunaon teu daek nyodakohkeun kunaon kuna geus kitu kakarak kakarak geus kitu mah ka yatim piatu karunya ka fakir miskin karunya hanjakal karunya doang teu bisa mer lantaran geus mis jaeta mantak sodako magina kak kobla fakrika mengpengker boga memeh datang memeh datang fak fakir kes fakir mana hese pak mantak di Islam tadi kan maju baik hiji kadang-kadang nu bengharna pelit nu kadua nu miskinna gede omong awan wen dah sieta nyumbang muludannya nyumbang mesin nyumbang berada duit semen ngedua sak kumacak nu miskin mun aing buh cek nu miskin tak mun aing kumaha tuh dia atuh henteu mun aing bae cenah mun aing beunghar cek nu miskin masjid segede pareup ku aing dirubuhkeun dibangun atuh moal jadi miskin ieu mun aing cek manehna eta nu miskin sok itu tah nu miskinna gede omong nu beunghar apel aya daek sodako kudu diumumkeun. Umumkan yang di masjid, semen sasak setengah. Allahu Akbar. Sugan 150 sak. Kuat pengumuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geus rame eta santri dak nyolatkeun ka jeung mangga ieu cenah. Alhamdulillah diurang ieu RT Juli. Nyumbang musala semen sasak setengah. Allahu Akbar. Juli, si hayang kada nyampe tolol sia. Ayah Juli di dia. Tenang Jol, naik daun sia.
Ari sodako mah kudu potongan kos ngising. Kumaha tuh ngising? Ngising di susukan gede. Crot de ngising. Naon tai sok di deuleuan? Di belah mana dia nyangsang nanya? Coba ingat dulu. Heh, atuh nyunta. Jojong bae tai maka hilir. Eta ge kitu ibaratna. Ibu kot di deuleuan belah mana tanya nyangsang nanya tai aing. Terus kot kikieuan. Ajur di tengah jalan tolol. Nu mawi pun tanpa Islam tadi tekan maju kitu. Nu beungharna palelit, nu miskinna gede. Padahal dunia lamun kurang-kurang. Dulur, datang anak orang jeung jurig di barengan anak. Mun aing mah, aing mun geus boga mobil, kendek aji aing. Kali itu saminggu kesakali, kali itu. Engke aing berjamaah bae. Geus boga boro-boro. Betul apa tidak? Ya eta bu pak. Maka begitu dites deui. Hadir sadaya, coba cok Allah kuaring rek dites ya. Kuaing kuaring rek dibere cagur tak awak urang. Bu, dahar ngeunah alhamdulillah. Ih, kunaon sholat teu beuki ngaji teu da. Embung, geus dibere cagur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sholat teu daek, ngaji teu beuki. Ih, pancak Allah dia kuaing dibere jagjag. Geus, ari kitu mah cok Allah kuaing rek digeringan deui. Digeringan tah. Mimiti hulu luhur nuriyut. Terus mapai hulu nuhandak. Terus liur, gering-gering. Nambruk. Sampai kata bisa lempang-lempang acan. Cak Allah, nah. Kakarak, ya Allah. Abdi sadar, ya Allah. Nah, cak Allah. Masya Allah, cagerkan penyakit abdi, ya Allah. Abdi rek tobat, abdi rek ibadah. Cak Allah, bohong. Geus kieu bae dia kakarak ku harita. Cak Allah ya Allah, cak eta jelema Gusti ya Allah. Cak Allah ngeunaheun ngaran aing disebut-sebut ku dia. Jadi keur jajak batil ku nyebut-nyebut ngaran aing cak Allah. Geus wae diparahkeun ku Allah. Ya Allah, hasbi modar. Artinya manusia begitu dibere cobaan ku Allah, cager pantita syukuran. Kadang urang buka saeutik mah bab syukurna bu, Pak. Sok, numawi Sayyidatuna Fatimah naros ka Kanjeng Rasul. Cek Siti Fatimah kieu, punten Rasul, pan anjeun mah tos ahli surga. Anjeun mah kuat pohara eta ibadah. Masyaallah, ti peuting tahajud teu liren-liren, padahal anjeun mah geus ahli surga. Kumaha cek Kanjeng Rasul? Fatimah, kaula geus yakin ahli surga. Sapaat dicekel ku kaula, kita Allah Subhanahu wa taala. Kudu mantak ieu Abah, salat sakamampu Abah dipaksakeun. Abah teh hayang termasuk jadi hamba anu syukur ka Allah. Kangjeng Rasul begitu manusia paling mulia, Bu, Pak. Masyaallah, salat tahajudna teu eureun-eureun. Komo cenah ge Bu, punten nyarioskeun Rasul mah sangat-sangat. Sahabat Rasul beulanan. Sayyidina Utsman bin Affan salat tahajudna ngan sapeuting ngan dua rakaat. Ngan sarokatna 15 juz. Haju bae bo. Aye ka surga hayang titah ngajul bo. Euy, ari gawe aye ka surga hayang, ari gaji hayang, aye gawe teu beuki. Eta kalakuan jelema biasana. Betul apa tidak? Sayyidina Utsman mampu ngan dua rakaat salat tahajudna mantak cenah ge lamun urang hayang diangkat darajat anu luhur di sisi Allah kudu rajin salat sunah tahajud. Insyaallah anak buah pamul mah di hudangna jam 3 kabeh ge. Komo lamun poe Minggu jeung Sabtu? Pana kebersihan kolam. Tahajud heula Juli, sia memena Julinya. Mana Mang Julina ya? Termungkus kardus, teruskan. Termungkus kardus mah teruskan Jul, berkat mah penting. Ngan maaf ya. Pamul, Ustaz Hilman ya. Kiai jauh, kiai deket, berkat nakurkan baik. Ini mulai dibeda-beda. Kula di Solok Jengkol, lepas senang, pemulia di ngonang kula, pahit belum tentu. Kiai nu deket, nu di Kakandar. Bener tak? Betul apa tidak? Mantak, siapa pahit, siapa manis, ajeng kiai anu deket. Gas lamun kiai jauh, berkat na dua kardus. Kiai deket, geh, dua kardus. Nah, cekidaman, cocok, ayo gitu. Pan lamun ngomong pribumi, mah bisa itu didenge. Ayo saya mah masukkan didenge. Lamun kiai jauh berkatna di talian rapi, kiai deket ge tuman talian. Atau kardus na kitu. Balik pan kidaman uwi, ka haji uwi, weh Ustaz Hilman uwi kabeh. Baralik ngobrekat dua kardus. Iku. Assalamualaikum. Cek pamajikan aing kita torek. Bapak dia sinarian. Ih,
Ih, eta berkat loba amat. Ih, meunang Haji Jamal ngomong. Jadi mah kuari mah ke deukeut ke jauh akrab bae berkatna. Masya Allah. Mah hudangkeun budak, dihudangkeun kabeh. Atuh. Wah beh, hudangkeun jepril, jepril digunting. Sugan melon horeng kalapa opat hulu. Ngan teu pingsan bae pamajikan kiai. Hei, Bo. Bo. Cing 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 sing kahara de. Lamun eta jelema hayang diangkat darajat anu luhur, kudu rajin salat sunat tahaj. Oh, sok kudang tipeuting. Paling enak. Paling geki. Eta geus kieu tiap salakina kalangian pamajikan ditolol. Bo, kudang tipeuting. Pan eta cenah ge dunya nu mantak dikuatkeun keneh ku Allah gara-gara tilu perkara. Wabil ashari hum yastaghfirun. Bu, Pak, dunya nu mantak dikuatkeun ku Allah can dikiamatkeun, hiji Allah masih kena mandang ka kebo. Mandang ka anjing, mandang ka kotok, mandang ka careuh, mandang ka tongo, mandang ka cak-cak, mandang kena ka bebek, ternyata jelema geus teu dipandang ku Allah. Naon sababna? Ahli maksiat mah lulu urang mah. Betul apa betul? Eta hiji tah nu mantak dunia can dikiamatkeun Allah masih kena mandang sasatoan. Nu kadua, nu mantak dunia masih can dikiamatkeun ku Allah, masih dikuatkeun Allah masih kena mandang ka aki-aki jeung ka nini-nini. Ceuk aki-aki da kula gagabah daria. Ceuk kieu ge aing patok dunia horeng kikian ge. Ke heula aki-akina nu mana? Iya, nu tadi ku kuring dibacakeun ayatna. Aki-akina wabil asharihum yastaghfirun. Nah, cari cing. Nenahan tante. Lamun kumu amar jetam. Kudu eta 10 juta mah. Tapi ku aing sampai ka panjen atuh awah. Bo, Pak Buntan. Tengah peting etan ini jeung aki-aki hudang ti peting langsung salat sunat tahaj. Langsung maca istighfar astagfirullahal li wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li mashayikhina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimina wal mus wal mu'minina wal al ahya'i minhum wal ja eta, nu eta ta, ai ta mah cenah aki-aki nahar dolin, dahar modal. Teu dipandang ka kemod, bae teman tu. Teu dipandang juli sian tu. Nu dipandang mah jalma hudang ti peuting bari mang metakeun maca is. Geus mun hayang diangkat darajat anu luhur sing rajin salat sunat tahaj. Hayang jembar rizki sing rajin salat du. Rizki nah yang kontan harita keneh, sholat mait. Tenang. Kalau alam gede jeung leutik nama. Ia santri kuari, ya usah dileman, ya. Mau diajak ngariung, tebekian kukiain, aneh kulam aja. Tapi ceng nyolatkan. 70 turun KB. Kamu nupainya rada bengar, wuh, kuat ngalut. Eta santri nyolatkan ceng, cekiain, 10-an baik, berlek 70 turun KB. Oh, amplop lagi 50 ribu. Begitu beres nyolatkan, dipanggil ke kiai. Mana nyolatkan tadi kabehan? Ayo naon, kadio. Karumpul santri. Kia cengnya, tadi menang amplop, berada duit terus nyolatkan. 50 ribu jenabah. Oh, iya majlisan anggus. Waduh, cek santri. Kumaya ceng. Wayah nabai, bapak dia merento. Sumbangan Allah. Tak iya ayah. Tak, wayah nasiya. Majlis orang cang anggus. Geus iwayana duit nu 50 ribu teh ya, dipupulan deui wayana. Waduh, cek santri. Aing mah geus belikeun sarimi, puguh aing geus belikeun rokok cenah. Saribut, dulur. Menang ta 70 ribu, 70 berarti 50 kali 7, seberapa 5 kali 7? 3 juta setengah, bener anggus ta majlisna. Pangaruh eta ku kiai, barang menang 3 poe aya nu ngomong deui, ngonah nyolatkeun. Cek kiaina ceng nyolatkeun deui, aya nu nyolatuk santri. Nek cara kamari deui moal jeung Allahu Akbar. La ilaha illallah, sia tolol.
Hati emang bener dipenta anda imeren. Hei, ulah gitu mangnya. Hei, santri. Ulah kari itu. Pukul tak, kula inget baik cek guru ke Hilman. Terus tinggi meradak kari ketuk ilah yang menghitung iba ya mah. Jadi cek guru kata kedaman, ceng, lamun aceng jaga cina di imah. Ku Allah dinasibkan boga santri. Eta ayah hudang tipe ting, kulilingan tak obong. Bacakan ayat kursi, bacakan salawat, sebisa-bisa be, supaya berkah. Rompoknya kos gitu. Ternyata eta guru ngomong gitu, bah, horeng rahasianya gede. Kahiji emang berkah, nuka dua kalakuan santri kabeh nyaho. Eta di kobong, anu kia bay, halo? Besok jadi enggak ini kecekolek? Jadi. Itu uangnya ada. Atau beas 20 liter dijual. Juli, mantap kayak bisa aja jelema kupluk, potong santri gratis kan, kusia kecekolek mah. Buktina eta beas indungnya dijualan. Eta di pasantren, ayah no ngomongkan, ayah calon metode dia bagus. Aduh, rada koret buku kuali main aneh. Cina. Ayah no ngomongin, jangka bagus dia kuali daikan, buku kuali madadam ngabalir, bayi cina kain. Padahal kuali di empat, kuali itu kuali Yusufu, temempan. Cina. Aing guguru deui cenah di empat kepala marana eueuh 40 poe nyerangit-jerangit cenah untu aing mah hideung. Laju daekeun buku nyanyi duhan ka aing. Cek batuna ngaca beungeut anu koromod meureun. Lain doa anu temempan. Ih bener eta santri horeng. Aya anu ngapalkeun bae bari ngacapruk ngapalkeunana. Aya anu kokorian bari teu ngeunaheun. Aduh ulah aja. Bener tah Kiai? Eta aya santri anu ngapalkeun atuh labiatu aya. Ayah anu ngapalkeun albiah bari jeung ngaco. Cemena qala Muhammadun huwa ibnu Malik masantren mata betah mah meuning balik ih tolol. Musolian ala Nabiyil Mustofa sakalian bebe jaka indung bapak goblok dia heuh. Atuh nu ngapalkeun bener bae aya. Kabeneran eta aya santri kula. Eta masih eta ngaji asina 4 kali bae eta. Ustaz Hilman, pan sih 4 kali bae ngaji asina. Diintip ku kula malam Jumat 4 kali. Malam Salasa 4 kali. Kukula dipanggil, kari ceng. Ari aceng kita maca yasin 4 kali baik kumak itu. Puki cina abah, cina kemana nang kaji, kio. Abah kolot kula pan 2. Urang boga abah kolot 2 kan? Ti indung hiji ti bapak. Ta, geus indung kolot 2, bapak kolot. Terus, ta eta kukula hiji sewang. Oh. Sekula daekan awat ya budak. Oh gitu. Kunaan barang malam Jumat kasejenakeun selang 3 Jumat. Eta maca yasin ngan sakali, manehna. Kieu bemana? Wailai turjaun. Horeng tunduh. Eta geus kitu teh geus wailai turjaun cek mana ngomong mana kieu ngocek manehna. Makolot, makolot rejeungan bae nya ulah raributnya. Ieu mah acengna teu kawawa cenah makolotnya, pakolot. Geus eta mah bagi opat bae. Oh, cek aing kosong bagi berkat bae sih ieu. Eta kula kieu bae ngadengengkeun. Aya ku macem-macem bae teh jelema loba mah horeng. Euy, Bu. Euy. Horeng. Kudu rajin sholat sunat tahaj. Lamun hayang jembar rezeki sholat du. Kumaha eta kitu doa? Tingali dina doa sholat duha. Allahumma in kana rizqi fis samaa'i fa anzilhu. Gusti mun memang rezeki abdi aya dulur langit pang turunkeun berleg hujan kabeh kabagean. Bener teu? Wa in kana fil ardi fa akhrijhu. Mun memang Gusti rezeki abdi aya ti jero taneuh pangaluarkeun guruduk dangdeur. Pati jero taneuh eta. Wa in kana ba'idan faqarribhu lamun memang rezeki abdi jauh pang deket ngalet padagang kokol dapur beneran tuh ka tahu-tahu bulat tahu bulat digoreng barang penting wakwa padagang tahu bulat aing teka hati pake wakwawan teka hati aing aya kada tahu bulat ho tak kudu kapan aing kelang pan araya kudu madadeg nyalampeurkeun. Lais deing kerusah ya batun malus deing. Oh. Tahu bulat. Digoreng dadakan. Wakwa. Anak aing kuat mewek aing tahu bulat coba. Hei. Bo. Salat. Du. Duha. Asap. Insya. Tuh. Bo pak. Anu kadua. Numantak Allah. Nu katilu. Numantak iya dunia candi kiamatkan ku Allah. Allah
masih kena mandang ka ibu-ibu nu keur nyusuan anak. Makana ibu eta kudu daek nyusuan anak. Gud. Ganjaran anak. Eta nyusuan anak, ih gagabah. Satu kali nyot, 1000 rahmat anu ku Allah diturunkeun. Satu kali nyot lamun nyot-nyot. Kumaha lamun nyot-nyot-nyot-nyot-nyot. 1000 eta bu. Cek ibu-ibu jeung bapak-bapak kiai, kami mah kuari geus tebok anak leutik. Lamun geus tebok anak leutik, Bu, susuan deui salakina. Teu nanaon. Kadieukeun susu mah siap peot los. Pan untuk panguat dunia cek kiai ge. La ilaha illallah. Langsung nyot, lapan jet pam tem. Tut. Barang aya maling, cek maling bau orok meni gede. Sawan aing mah cek maling. Maling ge sawaneun. Cek batur kuna dia turun deui dala, kudu dala. Kunaan dala. Orok ekumis dan karak manggih yang mencena. Orang yang orok menes ya Juli. Sia. Terus ya. 2 menit deh. Tadi kecek pemajikan kula kang. Cara mana ulah kebel-kebel. Sawarana ulah diporsil. Ya iyalah pantai, ih kamari geus ngendong di rumah sakit. Oh, cek kula insyaallah moal kebel-kebel lah paling ge 2 jam setengah gitu lah. Enggak lah alhamdulillah tepuk urusan angku mah urusanana ieu. Kalau make alhamdulillah tepuk kapugu. Irah bismillahna bo alhamdulillah. Tak eta kembali sagolongan manusia, orang mukmin meminta ka Allah urang tegasna. Gusti innal hasanata hiya asihah. Sehat bad. Sehat rohani jeung sehat jasman. Eta bupa neuk bisa ibadah ka Allah kumaha teu lamun awakna gering mah. Ieu mah kadang-kadang geus kolot bae geu komo urang mah geus kolot bae ka karak. Ceng ka dieu aenan bah. Apa yang ala wudu? Cai panas cai ti, cai anet melodok dia cai panas mah. Kunaon keur jag-jag teu daek teh urang tah? Sababa ka qobla hiromika mengpeung keur jag-jag meme datang ger. Geus kering boro-boro. Abah cenah ngalaudu, abah mah geus lain darasan, geus deket ka hareup, jauh ka buri, hampura bae cenah ceng nya. Abah mah geus lain darasan, kuari bae geus teungeun akan tai-tai acan. Akan uyah ararasin, akan cabe lalada, atuh jelema cager tolol ta mah. Kunaon, Pak, Bu? Kerjag-jag teu daek. Geus kitu kakarang. Betul apa betul? Numawi ibu syukur teh kabagi-bagi sehingga cek ulama nyarioskeun bahwa syukur teh aya hiji syukur lil qalb hate, sedangkan hati jenderalnya seluruh anggota badan. Eta lamun cek hate cokot motor si anu atuh dicokot jenderalna ieu. Nu matak sing kade eta pala hadirin sadaya, urang teh ulah sampe paeh tah hate urang. Sebab lamun barang geus paeh ripuh. Setrum mati atuh sampe keur moal nyala, bolah moal hurung. Lantaran gara-gara setrum mat, setrumna paeh. Hese ke barang geus paeh mah. Mobil anyar ti dealer. Gagah paeh teh hirup. Atuh ngaripukeun penumpang. Ibu buka salaki, nyak asep nyak ngora, barang napa eh? Doang terong di leobe, itu ripu. Betul apa tidak? Nah, Bu, iya syukur kalbi. Syukur kalbi teh, urang teh nekad gen yen al-i'tirafu wal-ilmu hiji urang teh nyaho aja ngakukeun bahwa sanyana anna jami'an ni'ami min fadlillah, sanyana kanikmatan kanikmatan anu geus dipasikeun ku Allah ka urang eta teh dongkapna ti Gusti Allah. Eta syukur qalbi. Oh, nah teh urang nu kadua aya syukur lisan. Kumaha eta syukur lisan mah ngalem ka Gusti Allah. Ngalem ka Gusti Allah sehingga alhamdulillah ca urang Gusti kula diberi awak cager, pamajikan sehat, laju anak ku kula ka paraban, belang bentong ge ibadah rada daek, rada. Mendingan ta ge.
ke sekolah kakarak tampil ke masjid, ikut ngerokok geus teu beuki. Kuari ke sekolah kakarak. Kadang-kadang orang sok kitu loba kos kitu tapa urang mah loba teuing kufur ni amat. Tah, nu kadua syukur lisan. Syukur lisan mah begitu nyaritakeun alhamdulillah amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Tahadusan bi nikmah, cek santri mah bahasana. Alhamdulillah, ya dulur urang, bapak mol, sakeluarga ayeuna keur ngayakeun syukuran. Moga-moga kasukuran anu katiluna ya. Syukur qalbi, syukur lisan, syukur arkan. Arkan teh seluruh anggota badan. Sebab ngaran syukur mah cek hiji ulama, ijra'ul a'dha'i fi mardhatillah, memperjalankeun seluruh anggota badan, dimulai ujung rambut sampai kena ujung kaki, dipakai ibadah ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Udah mah kieu ye Bu, urang teh ye. Tung tulung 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 tulung. Alhamdulillahirabbil. Gusti dibere umur panjang abdi, panggih deui jeung dohor. Moga-moga bisa ngalaksanakeun salat. Salat do dohor. Sebab ciri makhluk mah apes Bu, Pak. Sagala ge kenging Allah Subhanahu. La haula wala quwata illa billahil aliyil. Urang pan lain. Tong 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 tong. Dur. Naon eta dohor? Oh, teu karasa. Dohor deui bener naon teh dirasa-rasa. Nu mawi Bu, Pak, kembali. Yeuh, nu gatige ye syukurna syukur arkan. Anggota badan urang. Pala hadirin sadaya timulai ujung rambut sampai kana ujung kaki, gunakeun tasarufkeun kana jalan anu dipikaridho ku Allah Subhanahu. Makana pamol ieu bumi supaya berkah ya putra. Awas, cek Kangjeng Rasul, nawiru buyutakum biqiraatil Qur'an. Caangan ku anjeun imah-imah anjeun ku ngalobakeun maca ayat suci Al. Ora sok ibu maca Qur'an sok. Asok kadang-kadang. Surat naon coba jawab ku ibu ya. Falyahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adzabun alim. Surat naon? Surat teu nyaho. Cenah sok maca Quran, buktina kukulan ditanya surat naon teu nyaho. Coba bapak-bapak sok maca Quran tilok ya. Jawab. Asok surat naon ya asok mah? Juli, jawab Jul. Surat naon Jul? Qul huwallahu ahad. Hebat. Bu, cok ibu-ibu tu moron be aja nyaho sama surat kuluhu. Ia syukur arkan ya bu, yu nuhese kurang ya. Gati jasa. Makanya begitu, ku Imam Ghazali di Ome Ibarat. Ternyata kehidupan manusia itu sakapeng-kapeng. Kapeng-kapeng, urang mekeur daek, boga rajin. Geus miskinnya teuek salat, teuek ngaji, eta nu haram jadah mah. Geus moga-moga ieu iya urang kabehan sing termasuk jalma anu syukur ka Allah Subhanahu. Lamun nalika urang syukur ka Allah, pasti kanikmatan-kanikmatan anu geus dipasikeun ku Allah ka urang, insyaallah bakal ditambah ku Allah. Amin ya rabbal alamin. Geus wae anak, bapak-bapak. Jeung urang hayang hasana di dunia, hiji asihah. Sehat, sehatkan badan orang, sehatkan batin orang, sehatkan rohani orang. Arif kapara, nan ngarana? Arif parab jasmani, kejo, roti. Arif parab rohani, mah nyatana pangaji, pangajian. Geus, kuali gerak tanya pe ka awak, wak, iya dia, loba maraban rohani tah, loba maraban jasmani. Panjuli malain deh, isuk-isuk mensang goreng. Jam 11 ngawadang, jam 3 bibilas. Nek maghrib nyatu cenah ka karak. Ira salatna jole. Nyatu beti isuk sampai ka kuari. Hei, Bo. Bo. Hei. Sehat. Geus moga-moga urang sing dibere se. Urang sok anu apan. Allahumma tawil umurana wa sahi ajsa. Dana unawan wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa hassin a'malana. Wawasi arzakona terus sampai ke ditu hadirin sadaya. Taya gesehat etak nikmat anu gede. Nuka dua. Cek ulama innal hasanata hiya at taufiq ilal khair. Iya nurada gati kia.
Hasanah di dunia teh Pak Bu dituduhkan ku Allah karena jalan anu dipikarido ku Allah Subhanahu. Ya, mudah-mudahan ya keluarga Pak Mul hartirin sadayana ieu teh dipake syukuran ka Allah Subhanahu wa taala. Anjeuna insyaallah tos ngakakeun putrana, tos nikahin putrana nya. Heeh, ayeuna tagaduh bumi alhamdulillah tamoga-moga ieu imah sing ulang alaknat sebab aya imah anu karamatan, aya imah anu ramatan. Nu bagus mah nu karamatan. Aya teh nu ramatan atuh lebet lancah berarti. Nyangan kurang hara rese, nyangan itu gara rati. Eh, bu, pak. Cingkara deh cek inget. Wayana eta di imah. Ramekeun imah urang, kumaca kurang ejeng sol. Solat. Mantak bapak, mun dihudangkeun ku pamajikan, kudu hatur nuhun. Udah sama maraha. Lamun aja mah keur hees, kurang nyaring. Waktu solat datang. Nu hees kurang tadi hudangkeun, doraka tentu nyaring. Atuh nu hees mah teu wajib salat. Itu hees iyo, tidak aku kerja salat. Urang nu nyaring nu doraka, hudangkeun. Mantak bu, hudangkeun lebay subuh salak ibu. Bapak kudu nuhun, mun eta pemajikan naik ngahudangkeun berarti ngajak kasur. Hudangkeun bu, kan aing ngahudangkeun salaki ulah sok amprekan. Gede adat lelaki mah. Oh, mun tukang silat, pet, ujug kitu bae. Hudangkeun bu, ngahudangkeun launan. Usapan eta tarangna, Pak. Udang, oi. Udang. Oi, Bu, Pak, udang. Oh, tadi udang baik. Enak irungna toelan. Udang. Tu udang kana bae, dada. Pak, oi, udang kan getek. Tu udang kana bae, betong. Pak, oi, udang. Oh, wah, tu udang kana bae. Handa pun bujal, dang udang. Udang. Udang dua antung-tungna eta. Ulah hayi siaram jadas ya. Hei, iya mah kadang-kadang ku salaki dihudangkeun ku pamajikan kalau amprekan naon dia? Aing tunduk keneh tolol. Teuing jagi suke magrib aya keneh, subuh ngabade keneh, mun panjang umur tang korak dia. Mun modar? Betul apa betul? Nah, Bu. Geus nu kadua, ieu hasanah di dunia at-taufiq ilal khair. Dituduhkan ku Allah karena jalan kahade, insya Allah. Iya bu ya. Anu kadituna, cenah ge ya, nurada mahal ge. Iya innal hasanata hiya al ilmu wal ibadah. Iya nu mahal iya. Tah ternyata bu pak hasanah di dunia teh dibere ilmu ku Allah, urang dibere ngarti urusan agama. Tah terus kadituna digunakan pakai ibadah ka Gusti Allah. Harese jelema kuari bu pak lamun dititah. Dititah ku kiai ngaji. Muntum melototan. Mang masyarakat sadayana karumpul. Jojong metan. Malikan kenceng bu. Susah ngabina jelema kuari hese. Dikencengan kurang kumain baik. Tadi kencengan jaka wajiban di paneta. Mata harese. Bu pak. Numawi penting lamun urang rek ngamal hiji perkara kudu butuh kana opat perkara. Hiji al ilmu qabla badihi. Mantak kudu boga ilmu naheula sagala ge. Betul betul. Lamun urang jalma bodo hirup ibadah ka Allah, teu daek ku guru, doraka dia ibadahna ge. Pan kitu amat kiai, cek saha teu doraka? Salat wajib. Wajib teu? Syaratna salat kudu boga wudu. Ngalaudu eta mimitina hiji ngosok-ngosok leungeun terus, kekemu terus ngasupkeun cai kana ieu, terus ngumbah banget terus, ngumbah leungeun terus, ngumbah sirah terus, ngumbah jeuli terus ngumbah suku. Si eta mah ku guru teu beuki ngaji teu daek, eta ngalaudu mimitina ngumbah suku. Endah tentu. Jujung kelan atuh moal kudu endah. Hei, Bu. Bu. Makana ieu sing leuleuh sate urang ya. Zaman ke semua dari kuwa kia kuari. Astagfirullahaladzim. Ia sekadar ini ku Allah baris digubrakan dalam dunia. Kunaan gitu. Tingali. Pala hadirin sadaya. Ulama-ulama nuara ilmu. Gus mulai dipundutan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sedangkan kuari zaman semakin maju. Semakin meningkat. Setiap ekonomi maju. Nilai agama pasti merosot. Benar tak? So kayaknya. Anak ibu kuari. Tambah modern. Jajan. Hayang kaapla. Awat tayangan. Wow, jajannya gitu. Minumnya coca-cola.
jajannya coki-coki, rotinya cocolate, barang di dele colina cole-cole. Tahayangan, eta pamol, anak urang kuari karena belum dangdur, teu beukeun. Sepan pupua eta Mang Hilman, teu beukeun. Bu, nak nanya kula, aya kana di kue katimus? Abadikeun. Jualan di pamol, kue katimus. Sebab eta kue katimus, kue pangkolot-kolotna. Naon sababna? Sebab kabehannya pernah kakak ka si eta. Katimus. Sugan aya si timus, awal. Sanajan abah nunggu sekolot, atuh katimus bae kakak kadinya. Eta kue tertua. Abadikeun. Ulah tangka eueuh, onyong ari nya hiji tah. Beukeun anak urang teu beukeun. Gengsi, ih, potong nu alergi. Dala nu baheula, beuleum dangdeur. Kulub dangdeur, mangsek. Ibu-ibu nutu dan lisu ge kuat. Dua karung, empat karung, betul apa tidak? Coba budak kuari, maaf. Munasabah cek Imam Ghazali, loba panyakit, loba kadaharan. Sok kayak ku anak urang. Lupa ke Jakarta yang sohor ban. Mending dia hot dog. Hot panas dog anjing. Anjing panas di hakanan. La ilaha illallah. Munasabah anak-anak dia doang anjing kita. Tekan uku gorowokan baik. Susah bu. Pak. Sok ayo nak. Gus kemana gus balocor ya orang Yuhan. Ke. Betul apa tidak? Ibarat imah teh mah. Ayo ulah jauh-jauh keluarga orang juga susah. Kurang diantisipasi. Nah itu komo. Betul apa betul? Nah. Iya, Bu, Pak. Terus. 2 menit deui. Dua jam deui. Syukur ka Allah. Insya. Takos kitu tah, aya pangajian. Ah, anggota badan teh yuk mending leumpang ka pangajian. Urang pan aya jasmani mah kuat amprekan. Bener teu? Tapi rohani kurang teu dipikir pik. Kudu menanya, wak, ieu rohani geus diparaban naon? Kuduna mah kitu, Bu, Pak. Urang mah boro-boro jelema kuari geus teu ngomong-ngomong ka akhirat. Nu penting mah aing duit loba, imah gedong, mobil ngabuadeg, aing leumpang kumaha aing bae. Ieu jelema kuari dihalang ku Kiai, ulah kitu ceng, ai kumaha kami bae Kiai, dengan ieu campur. Dikempesan ku aing ngulu Kiai. La ilaha illallah. Jelema kuari gareblek, Bu, Pak. Da kayana ya. Bu, Pak. Anak-anak urang tah. Sing balener pendidikan anak, insya. Ok jelema kuari ayeuna ubrang-abring teu parugu, masyaallah. Geus kurang adab jeung tata krama. Nu rada leuheung kene, rada leuheung kene eta nu aya rada tata krama, nu rada leuheung. Nu rada mendingan santri. Santri mah mun jeung kieu ge barang kieu beterungkul. Sasalaman ku tibulak-balik ku tibulak mukot nyeri leungeun aing. Nu rada mending santri tah. Bener sok Bu. Lembang jeung kieu na mah dekeun ngahasa serian. Ngariung jeung kieu na IP serian ditahan gibrik di awak. Ku tibulak kencang teuing nahan dut bemuak goblok eta deui kuliah kiai dipuakan. Tapi eta kiai mah bageur bae ka santrina bageur bae teh galak. Eta pan kiai nang ngulilingan be jam 2 peuting ngulilingan kobong ngarokok ieu pan poek. Pan di kobong mah tasap biasa urang sakastrol, sanampan, sacangkir kopi. Puguh rokok ge bagi dua. Kelepus be kieu. Tengah peuting kiai na keur neuleukeun santri mah keur ronda. Biasa pecina dibuka. Sugan babaturanna meureun keur ngarokok ieu. Waduh, ngaluk solongan-solongan bae. Teu bagi-bagi salaka-salaka amat coba aing menta. Kiai na cicing bae kieu. Goraan aing menta. Pan dia ge kamari geus diberek ku aing solongan-solongan. Dibikeun ku ayeuna, dikenyot aya deukeut bewokan. Wah, wat kabur. Cek kiai rokok aing. Rokok kiai dibawa kabur. Tuh, siapa mah coba yang ngabalikeun pengalaman kiai mah cenah. Bu, syukuran ka Allahnya. Insya tah anak urang budak coba belajar ka anak ka pamajikan heueuh urang teh hirup di dunia ternyata heueuh jelema ujungna la tasba'u batuka illa biturab moal aya sabana hirup di alam dunia terkecuali urang teh ditutupan ku tanah beureup kakara mod awah geus paeh mah naon nu dibawa dulur hanya amal perbuatan bener kitu.
Bener gitu? Nah, nek nanya kula. Ieu urang hok kana loba hok kana seutik. Hah? Hok nu mana? Hok kana loba ta ieu kana perkana ieu kana dunya urang ya hok kana seutik. Bener hok kana seutik sih. Buktina kieu. Dina kantong aya duit 22 ribu. Bahkan aya 100an di 100 deui. Begitu di jalan raya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, mangga lemparkan saja. Nutina sedan, nutina keri, nutina kijang, mangga, nutina beski bilibari, mangga timur, nuti asli, mangga, mangga, mangga. Untuk amal jariah, masjid Nurul Iman, misalkan. Mangga, hurun terang, alhamdulillah, rabbil alamin, mudah, moga, moga, numere sing panjang umur. Lamun hayang doa panjang, merek kena tukang koropak, kata lah. 2 kilo kadang kene. Amprekan. Di dalam mana set, duit 20 ribu, dibalangkan mual. Hampir kena set masuk set terjadi terselamat. Cokot deui 2000 lumayan jeung Samsu terjadi deui. Aya nu gope. Kakarak ting dilemparkeun. Krolong brus bae kana got. Mere leutik nyiksa batur teu kapanggih. Eta nu palit ka ditu tah. Mana hok pa urang kana ngomong hok kana loba. Bohong. Ternyata duit nu 2000 mah geus yakin ka ditu tah amal perbuatan yakin tah. Sebab urang kada duit 1000 2000 mah geus moal inget. Nu 20.000 mah belum tentu jadi amaliah, kadang-kadang jadi cocok podol. Betul apa tidak? Nah, iya geus urang mah bohong, hok anu seutik, hok anu loba bohong. Ternyata hok anu seutik. Coba ayeuna cicing ya, Pak, rek naros kuring. Cicing betah di mah batur apa betah di mah sorangan? Cager ngomong nama. Atuh aja ngariri bedan imam batur, sandajan dijamin ge. Mana imam urang? Iya. Lain. Al masjidu baitu kulli mu'minin. Masjid eta imahna jalmamu. Sok betah urang cikole cicing di masjid. Mantak pak mul. Wayana engke mah usah dihilman. Mun meulikeun karpet nu aya leman kabeh supaya cara ricing di masjid kieu. Lem dobor blu teh ya. Pan paguh tamah. Aku gararati nu berjamaah di dia di mana masjidnya di dia eta laju rame teh nu berjamaah bapa insyaallah di dia malah deket Tamulyadi deket ieu para kiai alhamdulillah bo subuh ge rame nih kot E5 baris kan baris tak kaburi hiji-hiji kitu lah doang ngarawayan leumpang teh ya. Doang bebek. Taya syukur bil arkan, aya syukur bil lisan. Syukur bil lisan mah loba ngalem ka Gusti. Mantake eta istighfar to salat teh baca bae ku ibu astagfirullahal. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul wa atubu ilaihi min jamil ma'asi. Baca kurang 5 kali. Osok ibu amalannya teh. Iku osok di osok imah aneh ka urang dieu. Baca kurang la ilaha illallah wa la syarika lahu mulku wa hamdu yumtu ala kulli syai'in. Nyaho kasih qadir nama. Allahumma ajirna minan nar baca 7. Allahumma antas wa minkas wa ilaika yaudus. Nyaho nang kana daun salam doang ieu. Tidinya urang muji la ilah. La ilah. La ilah. Beres muji 33 loba-loba atau 100. Ngadoa, imnu ngadoa, urang anu ngaminan. Ibu-ibu geus sarua, Bu. Ulawakan deuleu TV ke bae geus salat Isya. Nih. Ima lain padeuleu. Nah, teman magrib di sinetron teh cenah ge. Tuh, padahal engke teh nyaho tolol. Ibu-ibu geus ngalaudu, cak anakna, "Mak, deuleu si itu beunang, Mak. Wah, beunang. Nu bener, Ceng. Pot kieu lah. Pot kieu doang keu ye pelumpang nang leuleukeun bae." Bu, woi, sadar saya ke sekolot. Laju deh kalau ilmu maraton emang renek teka ibu-ibu. Ilmu maraton emang menikin emang cat tabar aku jangan wakiyah. Kau salat subuh makunan gitu. Betul apa tidak? Pada orang kernyukuran atas nikmati Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith. Iya malah isuk-isuk maraton. Bak, pik, bruk, bak, pik. Maka kaos menin nongtot bajunya. Ih. Panggil jangan ustaz turun di musola. Ustaz amburatan. Amburatan.
aing ngisina amal ka pejeng ustad. Iya cenah tah jajak anak supaya jantung sehat. Cek ustad jantung dia sehat, jantung aing deg-degan tolol. Kuat nekan ceuh darah tinggi ustad. Hei, bo. Bo, mending maca waki. Mending maca tabar. Tabarok. Daripada berak-berik begitu para rugu. Betul apa betul? Nah, ya. Lu cuma cengihir. Hasanah di dunia nu hiji deui al-ilmu wal ibadah. Dibere ilmu ku Allah, digunakan pakai ibadah ka Gusti Allah. Nu mawi ayeuna ya pamulnya syukuran putra, mungkin selamatan di tenan minggunya. Senin. Oh, Selasa. Selasa payun. Urang doakeun moga-moga ieu Pak Mul sakeluarga hiji sing diberi topik hidayah ku Allah. Dua, sing istiqomah hirupna oge ieu perusahaan ku Allah sing diberkahkeun, putra-putrina sing disarolehkeun sadayana, kedua mempelai panjang umur, panjang jodoh nu barokah. Amin ya rabbal alamin. Hampura kapala hadirin sadaya, atuh cuaca kuring nage kesehatan teu pati menunjang. Tamol apunten sarebu apunten ari tah yang kene atuh ondang deui irah bae insyaallah nya ngan ieu be imah ieu eta putrana putra Pak Mul saya Patih yang Patih nya jadi atuh aya hirup mah kitu urang kudu boga dua modalna. Hal setik bere-bere bakal ieu Jepang antenya. Hiji biru, dua maruah. Biru bener, bager. Maruah berakhlak. Lamun jelema geus hirupna bener. Allahu Akbar. Panganten kos kitu. Sebab kita itu makhluk individual, membutuhkan satu sama lain. Miskin butuh nembengan, nembengan butuh miskin. Kiai butuh santri. Nu mantap disebut kiai teh aya santrina. Nu bodoh butuh nu pinter, nu pinter butuh anu bon. Bodoh. Aparat butuh rakyat, rakyat butuh pa, butuh.
Apunten kasuhun. Sakali deui kuring emang kagangan sing khusus kieu. Untuk doana mugi-mugi kuring kaula sing dipasang kesehatan. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sakitu anu kapihatur nula restaufik hidayati Allah anu lepat kabadoan pribados. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.